keripik tempe tinggal sekieu itu. Ngeunah. Kita sisi rere, sisi restu. Dut. Nan Pak, kenandahan anu wat teh. Keur ngadar turubuk, Dudut. Mana nyawa teh turubuk. Keripik tempe, hayang teh Dudut. Genas ya? Heuh wah hayang. Ya tuh. Nah, jeung kita bawa. Heuh ngeunah da oge mah baik. Jemput dahana bisa yang mamang kulunyos. Tidak nyemputna. Tinggal liga si caduk sih. Eta teh ngecotkeun urang barang darat teh. Tuh, kata si Boba, udah lebok, sorangan ini si anjing mah Korek si caduk sih mah. Tingalikeun siap wae. Tadi jalan kumaha aja aku orang jauh, aku pilih kasih wae ke orangnya. Di anak maskeun wae si cangkar ke head. Aman euy, eueuh mamang kulunyos teh. Enak euy. Kuat teu bere-bere ka aing sia bareng hakan. Itu cokot ya, caduk sirit mah. Masih. Ningeunah teh ya. Kalak asup oge sia. Belarang hakan sarangan tuh bere-bere ka aing banget mah. Jalan ka ya atuh sia teh. Hayang mana gak? Ayang ngomong dah kamu. Siapa? Yang loba aing mah. Beungeun dewek. Banget mas ya. Sian barang akan sorangan teu mereka aing banget. Tahu tadi impor kan ku aing ka habitatna sia. Cirit mah. Bejakeun sakawa oge. Sia nanaon bejakeun ka oge bejakeun ka oge. Oge geus nemuun ge ka sia kehead. Oh sia mah ge maneh tinggalkeun kamari sia di ditu di sisi jalan ka head mah. Heuh nya oge geus teu nyahoan ka Dudut. Kedua teh nyaheun sia teh. Kan jalan lah orang beakeun jalan lah. Antep kuan lah. Dudut. Dudut mah ari pinet deui we ari kieu mah. Si Dudut teh ka mana? Dudut, ka mana, Dut? Dudut mah rek ngilau we di rumah di sawae. Si jangkar sirit mah pacarkeun disiksanya. Tuh, yang si head mah cenah. Loh. Waduh kata oge teu disiksa teu. Anten tuh. Dulu nih dari si Dudut mah, tong dipercayaan, tong lah wadul si Dudut mah. Kor sia ka itu mantog. Daripada ngomong supaya wae mas ya. Ka itu mantog. Dudut, ka mana sia teh? Gara-gara maraneh dah, jadi si Dudut ini deui itu. Nya si Dudut mah hatena ge selembut sutra maneh teh. Susul jeung. Ada jeung maraneh aranin ka itu. Dah jor-jor wae si Dudut ieu harek ini tau ge nya gak? Heeh, sebodot teuing. Sangeuk teuing kudu nuturkeun ka si Dudut mah hujan, tiris, mending keneh es ga urang mah. Oh.